Geus meh saminggu di Kabupaten Bandung Barat kasus warga nu katrap virus COVID-19 teu nambahan. Sanajan Pemda Bandung Barat geus muka di lelewak wisata Lembang pikeun para wisatawan, tapi ku protokol kasehatan anu rekep, angka kasus corona di Bandung Barat masih anggar positif 61 urang, cager 38 turta tilar dunya tiluan. Sanajan tempat wisata Lembang geus dibuka deui pikeun para wisatawan, angka kasus virus corona di Kabupaten Bandung Barat teu nambahan jero saminggu katomperkeun. Pangna kitu teh dilarapkeunana protokol kasehatan anu rekep di sajumlahing tempat wisata Lembang lantarankeun jumlah angka positif 61 urang, cager 38 turta tilar dunya tiluan angger dina saminggu katomperkeun. Di anti eta pemerintah boga wewenang boga rancang bakal ngalakonan rapid test di lelewak wisata Lembang. Hari ini dan tentu saja Bapak meminta report terus dari Kadinkes, dan tadi Kadinkes dengan jajarannya juga diundang di sini. Alhamdulillah tidak ada satupun yang menambah ya. Dan tentu saja seluruh objek wisata kita kasih gratis rapid untuk satu kali ya, untuk satu kali. Dan Pak Gubernur juga akan ngasih itu, mudah-mudahan nanti bisa di setiap objek wisata, pasar tradisional, sebulan sekali kita rapid. Kalau 3 bulan berturut-turut tidak ada positif, berarti Bandung Barat sudah hijau. Pikeun warga Jawa Barat anu sejang memanfaatkan waktu perayaan barudak sakola kalalawak wisata Lembang, tetap kudu tuhu karena protokol kesehatan anu berlaku. Sedangkan pikeun warga Jakarta dipiharep pikeun saheulaan teu pakansi kalalawak wisata Lembang antaran bakal diputerbalik ku petugas. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.